Sugan lah cik tulungan ini rek ngajual HP. Awas aja geura HP na mah ya. Oke, ningali heula ningali. Ya, sok. Sabaraha? Ya, sajuta we Mang. Sepi usaha ge. Tuker guling we barang ini mah tuker guling mah butuh euy. Tuker guling. Hah? Heeh. Nya sakedeung tuker guling mah. Heeh, sok. Aya guling mah eueuh, tuker guling mah. Aya ge bantal. Tah, jeung ieu. Bed cover. Nah, ini gitu. Kumaha urusannya jadi mau bantal. Cara gitu tuker guling gitu. Nah, maksudnya ieu. Kumaha tah? Ieu HP-nya pertama jadi ininya. Pak, aing siapa? Ah, sing bener. Asli mah. Tuh. Lalaki agawe. Cang bener apa ini? Iya, asli. Heula. Heula atau di heula Pak, suka heula kitu Pak. Cing heula sakedeung. Ih. Sakedeung dengan. Ih, sok sok sok. Anjay. Aduh, gering kunaon kamari? Iya, Mang euy, cek dokter teh di dieu teh boga darah tinggi, da babari. Oh, itu kana punuk teh budak. Heeh, cik sugan apa kunaon warnanya? Nagok we cobaan nagok we ubar nama. Tuh, darahna rendah aya mah. Pengen menekan gitu. Heeh, rendah jadina darahna. Anger lieur ya. Oh, nya tuh aya saeutik nanti sakumaha sakit. Tah, sakitu ayeuna darahna. Lieur anger keras cangkeul ieu. Oh, keras cangkeul. Heuh, da atuh di dieu mau ngobrol jeung di dieu. Maksudnya? Apa ini sih kalau nambah lieur teh kayak urang teh ya. Heeh. Duh, aing euy buuk teh beuki dieu teh beuki beak ieu teh botak euy. Cik didinya apa? Ubarna kunaon nya meh tereh jadi deui ya. Atuh coba we kulida buaya. Kulida buaya. Mung teuing kudu asup kana sungut buaya kumaha lamun huntuna ngegel. Lain. Daun lidah buaya. Naon atuh beuki ngaco deui wae. Emang aya kitu buaya tina daun? Ah, sok aneh-aneh wae dinya mere saran teh. Geus kumuncang we atuh. Tah, kumuncang di kumaha ya teh kumuncang? Tah, lamun kumuncang mah digeprek. Muncang teh. Atah adol teh mah nya sira aing kudu digeprek adu jeung muncang. Duh, aing euy mere saran teh cik atuh nu bener. Ah. Kieu ye, muncang teh digeprek, tuluy dibeuleum. Tuluy? Belum teh disirah sekalian lah. Udah aing.